Dongeng asal-usul kota Bandung. Zaman baheula pisan aya hiji jalma muka sohor ngaranna Mpuy Sesa. Mpuy Sesa ieu gaduh putri nu geus pisan. Ngaranna Sekar. Mpuy Sesa oge ngukut dua putra ngaranna Wira Sanjaka. Wira Sanjaka ieu asal-usulna kieu. Jadi baheula teh Gunung Tangkuban teh meletus. Jadi Jaka jeung Wira teh ditinggal maot ku indung bapana. Akhirna Jaka jeung Wira teh dikukut ku Mpuy Sesa. Tah watakna Wira teh getol pisan budakna. Lamun diajak semangat kitu teh ciga Jaka. Lamun Jaka mah ciga teh lamun teu diajak ku Mpuy Sesa ciga teh ngarengko we sapoe. Tah hiji poe Jaka teh ngadatangan Mpuy Sesa. Ceuk Mpuy Sesa teh kieu. Aya naon ujang meni nepikeun ka kudu opat mata kieu. Jaka ngawala kieu. Kieu Pak, lamun direstuan mah abdi teh saresna bade minang Sekar Pak. Wah dinyakeun we atuh ku Mpuy Sesa teh da Sekar geus gede kitu nya waktosna nikah lah kitu. Cicing Mpuy Sesa teh muhun atuh mangga gitu. Pentingna Mpuy Sesa teh kakek nyarios ka Sekar. Sekar ieu aya Jaka ieu bade nikah sareng Sekar. Ceuk Sekar teh naon Pak? Sekar mah yang jeung Wira. Ceuk bapak teh atuh Sekar bapak teh tos nganyakeun Jaka. Ceuk Sekar teh teuing Sekar mah yang jeung Wira. Akhirna Mpuy Sesa teh kaheula timah. Tuluy ningali ka lahar nu nyala keneh tilas gunung meletus nu baheula eta. Panyala keneh eta lahar. Mpuy Sesa teh kan idean tah tina eta teh. Mpuy Sesa manggil Wira jeung Jaka ka imah. Sok saha nu bisa maehan eta lahar dinikahkeun jeung Sekar. Wah atuh sumanget tah Wira. Jaka mah langsung mikir naon atuh ni kieu kitu nya moal bisa atuh maehan lahar mah. Beda jeung Wira manehna. Lahar teh bisa dipaehan ku cai. Wira manehna aya sungai. Jadi Wira teh ku ilmuna nu geus diajarkeun ku Mpuy Sesa eta Wira ngaruntuhkeun bukit nu jadi batas antara gunung sareng sungai eta. Jadi sungai ngalir ka lahar. Paeh tah lahar teh. Tah akhirna sabab Wira bisa maehan eta lahar, Wira nikah jeung Sekar. Tiasa eta teh ternyata jadi tanah subur. Wira, Sekar sareng sabagian penduduk ngalih ka lahan eta. Lami-lami Wira teh dijadikeun pamimpin dina daerah eta. Akhirna lahan eta teh disohor ku ngaran kota Bandung.